Para kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judulna, Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para mitra sadaya karangan Uatatang. Ayeuna nincak bagian ka 16. Para wargi sadaya, dina akhir bagian ke-15 urang sami-sami ngabandungan. Nyata pasasmita sareng para kancana ngayakeun gempungan. Malih pasasmita mere tugas ka anak buahna pikeun ngalaksanakeun kajahatan. Kitu para wargi sadayanya. Kumargi pasasmita ayeuna geus kakayana rada ngurangan. Nah kitu dipake main para wargi. Dipake main atuh da. Dina waktu sakiceup ge bisa beak atuh para wargi. Mana sina mainan ngan seukur leuleutikan, ieu mah main gedean atuh. Kitu mangga urang teraskeun. Pasasmita mere tugas ka anak buahna pikeun ngalaksanakeun kajahatan. Harita bajuri nanya, ari eta nu ngelehkeun Abah teh sangaran Abah? Hayu ceuk urang dijama ngaranna si Hadimi. Si Hadimi, Hadimi kitu. Beja nama teh dengkot urang dinya euy. Heuh urang Pasir Cilindung. Dedengarna mah pendek DDP. Penek DDP make ikat barang-barang semplak leungina make gelang bahar kencak atuhu harita dewek moal duit ti imah 5 ringgit bersih kabeh euy teu nyesa sampai servis racan dewek mah nu ngeneusna teh eta we minta keur ongkos satalen weleh teu mere pisan si bobongok teh lamun dewek teras kana jadi pamajikan gergering mah dah kawasna dewek harita edan-edanan direbut duit ku dewek. Nganya teh dewek keras inget pamajikan imah gering-gering euy. Atuh da Abah salah sorangan harita kuring rek milu ge dicare ku Abah. Coba lamun harita jeung kuring kawasna duit habat ka pemilik deui ulah-ulah karambit jeung duit manehna. Heeh. Teu mawa si leung sotenan satadina mah dewek teh. Teu niat rek ngadon main di dinya. Maksud mah rek kapananyaan dewek nyaeta nungubaran inung budak. Marisa kalian sina meruhkeun nu jadi anak, heuh si Pardi jeung si Aminah. Sangkan maneh ingeteun hayang balik ka dieu. Sabab indungna keukeuh hayang panggi. Teu sirikna ka picangcang beurang jeung beuting. Cenah eta si Pardi geus boga pamajikan ka anak si Darta. Paduli teuingna, malah sina diserahkeun sakalian. Eta iraha tu kuring guru init ka Pasir Cilindung teh, Pak? Isukan hade, pagitu hade. Ngan kur balang siar heula sia ka hiji dewek butuh keur sarat mubaran inung budak. Kaduana keur moda si laing main. Da moanya rek ngadon main ku siki mata mata ku irung deuleu. Atuh nanaon pageto ge lah malah aya alusna. Pageto sabab peuting engke kuring rek balang siar heula. Sugan aya milik sarerea. Da kuring lamun hade dicaritakeun mah teu boga cepeng-cepeng acan ieu teh. Hayu tu bah. Kuring rek mudun heula bising ka buru-burit ye. Anjing geuritu. Omat euy, gimana hasil kan sang dia euy? Pugo atuh pasti ka diheula ba. Teh mal bajuri jerut turun. Jeung batur-baturna bari marah opatan malah kijabrik jeung Kiwarso ge baralik ka Cibedug. Bari marawa hate seueul tas dicarekan bea karep ku pasasmita. Hari jas para mitra sadaya malah nampa dampaleungeun sagala. Meunang dua kali sewang nyaan lamun pikir ku salancar mah. Asa jauh tina ukuran angang tina gambaran kaayan pasasmita bakal nyanang kasusah. Ku ayeuna sanggeus ditinggalkeun kunu jadi anak teh. Dina sajero sataunna nepi kasusah keur roko-roko acan. Harta banda ampir bures beak dipake main. Boga pakaya sawareh geus kakeum ku hutang. Sawareh deui geus ngaleng-leong di jualan. Nu akhirna pamajikan jadi gering ngalang-layung. Eta ngerasa rudet ku adat jeung kalakuan salaki. Beuki dieu teh beuki teu baling. Ari katamah-tamah pamajikanana inget bae kanu jadi anak. Dan nya kitu kasebut nu jadi indung kanu jadi anak mah. Saribu kali keuheul oge. Tara tembus kana batin sabab indung anu ngaberejelkeun. Indung anu nganung. Nyaan teu salah kasebut manusia. Nu masih keneh kumelenang di alam pawenangan. Hirupna teu bisa langgeng, teu bisa anger cicing dina hiji markat hiji darajat. Anu hartina sokeuna ku parobahan. Nu loba dunya teu anger bae dunyana loba, sok rajin kuna ku orot. Keuna ku beak ngan rupa-rupa jalan.
atuh sabalikna keur jalma nu tadi nalara balangsa. Heureut pakeun pungsat bahan ceuk paribasan adahar sore teu isuk. Boga pake sasiki lesot mandi. Ana geus diparengkeun kudu pinangih jeung kasinugrahaan mah. Anugraha we teu burung senang. Contohna para mitra pasasmita. Nu tadina mah hurung nangtung siang leumpang. Teu kurang kudahareun, teu kurang kupake. Duit loba imah ngajengleng henteu we jadi rajana dunya. Tapi ku ayeuna sanggeus ngusir nu jadi anak tayalian Pardi jeung Nyamina. Para mitra jadi ngurindang sagala rupana. Da eta loba dunya teh para wargi teu bisa ngamangfaatkeunana malah dipake rucah awuntah kana maen. Hongkohan tadina pasasmita loba dunya, ladang tina maen jeung adu-aduan, ayeuna beakna ge kumaen deui. Paingan aya basa kasebut jelema, pamaenan mah eueuh anu beunghar tina maen. Daku dasar kitu keur pasasmita lain malik jadi sadar atawa babalik pikir tina teu bener jadi bener malah beuki teu ejreg kana barang asanana teu euy-euy samalah ngaluluwegan kana ngajahat samodel kana babadog rarampong. Tapi kaayaan Pardi kasebut anakna pasasmita teu mangkuk bubulanan ti sabada jarah jeung pamajikanana katut Cisebul ka Gunung Cikuray teh. Geus engket-engket mangih kasenangan tina jalan dagang kana bangsa bobodasan. Sedeng modalna dibere kunu jadi mitoha tayalian ti Mang Darta, bapana Nyi Rukmini. Ari katamah-tamah Nyi Rukmini oge motekar, make daek nyider dagang pakaian barudak ka unggal pilemburan. Balikna sok burit-burit bae. Dicarek oge kunu jadi salaki teu beunang dicarek pokna teh. Cicing we di imah kesel. Jabati kitu hayang ngabantu kana karipuh nu jadi salaki. Jelas nama teu hayang ngandelkeun ti salaki bae. Ongkohan tiba heula oge. Cita-cita Nyi Rukmini make hayang sadarajat jeung kaum lalaki. Ngan aya oge kagetna Nyi Rukmini ku ayeuna mah. Ti sabada jarah ka Gunung Cikuray téa make pinter kana silat. Malah Mang Darta ge bapana ampir kapapakan pangartina ku Nyi Rukmini. Sajabati kitu kamana-kamana dahan selong tara tinggaleun ngan henteu we dipigusti. Atu dina kanya ahna kanu jadi inung bapa kacidanya ahna. Kitu deui kanu jadi adi beuteung teu siga-siga ka adi beuteung. Siga ka adi sakandung we. Boga dahareun sahuap sakopeun oge teu sirikna di dua ditilukeun. Geus puguh salaki mah didama-dama dianggap panutan lahir lain bobohongan. Sakalieun salaki aya nu karasa teu weleh dirancetan teu weleh diubaran. Penekna mah kasatiaan jeung kabela. Nyi Rukmini moal aya we sakampung di dinya mah. Sabalikna keur Pardi ge sarua kanu jadi mitoha ngahargaan. Turunnya ah komo kanu jadi adima dipikanya apisan. Kamana-kamana teu weleh dibabawa samalah lamun Pardi init dagang ka pasar dibawa atuh balikna bareng. Ngan kitu jeung kitu kaayaan rumah tangga Pardi jeung Nyi Rukmini dina waktu kiwari. Ningali kaayaan rumah tangga anak kitu mah Mang Darta jeung pamajikanana kacida ngarasa bungahna. Ngarasa bagjana, ngarasa tiis cili herang mata. Nu jadi anak repeh rapih, runtut raut sauyunan. Rai poe, Pardi usahana beki maju. Kitu deui Nyi Rukmini ngiderna kapa kampungan geus lobalangan. Sakali ngider make aya payu kana setengah kodina. Nepi ka ayeuna rumah tangga misah boga imah sorangan. Dinalahan mitohana nutus sabara jauh ti imah mitoha. Samalah imah mitohana gerek diromak. Diganti kunu anyar bahana geus kukumpul. Dina hiji poe kirawan cilohor Mang Darta balik tas sebarang gawe. Ti kebon malah tas salat lohor harita. Tuluy ngoloyong katepas ngadon ngadaweung ngareureuhkeun. Awak dibuligir ukur make calana sontong. Tongong nyarane kana bilik bari silatutug ngareupan kaburuan. Ngawaskeun hayam keur ngoreh sisi pager. Heuleut setengah jam torojo si Sebul. Parang Mang Darta keur tungkul nyeun rokok. Dasar si Sebul teu boleh heureuy. Abong kenet geus teu asa jeung jiga ka Mang Darta. Asa jeung kulawargana bae. Sampurasun wayo. Pokna tuluy nyarita deui. Bari dikawihkeun. Nuju damal naon abah mama ngadamal naon mareunan. Ya abdi mama. Pun cecep teh nyun aduh. Cecep mul anu bageur sadunya. Tingali-tingali si Abah mun si senang lalugina. Ti cicil herang bujur, herang bujur, herang mata sih.
kalacat si Sebul Unga sarta nanya ka Mang Darta. Kirnaon atuh Mang? Daweung. Katingali-tingali ngadaweung wae. Kadeuleunnya aku ilaing keur naon sia. Heuh. Pentilepati tinggalian mah ku Cecep supaya nuju calik we jeung ngadaweung. Daweung. Bari mayunan cangkir bekong sareng beuleum ulen. Eh, wayuh, panjana uing mah. Beuleum ulen itu lumayan semu hideung, goreng dompet bako geuning. Wayuh. Si Sebul ngarampa dompet bako. Tuluy ngalaan sarokeun gurutak bioya pamajikan Mang Darta kaluar sarta nanyakeun dumeh ngadenge sora nu ngomong di tepas. Saha nu galecok teh abahna? Ah, biasa we si Weuyeu geus teu moda tukang ngabui si eta mah. Aduh, ya Mang. Nah, ari si eta jadi cemami. Aduh. Jadi naha lamun ngomong goreng we meureun Cecep Bul dorak man. Mana tu opieunana? Mi. Bila ku SMA di suguhan ona man mah era tu kumang lebek jeu. Si eta mah pagawean teh ngan hayang heureuy jeung heureuy wae nya. Teh kitu wae maneh teh nepi ka kolot Sebul. Nyemol atuh. Cewek weh setungtung kuring boga bibir mah. Rek diganti ngan selebar jeung moal aya bibir samodel bibir Cecep we atuh. Nu hiji ti luhur nu hiji ti handap. Bisa balem, bisa calangap, gitu. Hampura mamang, obibit lah. Rumah saya kuring tiba helah tukang hereu we, gitu. Tukang sembal kapi guyon. Di mana-mana tukang ramaikeun batur. Samodel dina wayang, sama si Cepot we. Pokoknya mah, teh si Cepot mah lah. Sanajan Gatot Gaca gagah ge. Ari lagam na samodel lagam si Cepot, itu pantes gitu. Kuriak kudeun geuldikeun we, mun kudalang deh. Sanes gitu, sanes. Ari senyena obibit lah kuring teh. Tebule sempal kapi guyon teh, tebule eta we si anu gumira. Lain bungah dumeh boga rejeki atawa boga dahareun kitu. Ngarasa bungah we. Bagja ningali rumah tangga anu jadi dulur, nyata Kang Fardi jeung Curug Mini. Ku ayeuna pangih jeung kasinugrahaan make bisa macaka rumah tangga misah ti kolot. Atuh kana usahana lumayan, aya kamajuan. Laki rabina repeh rapi sauyunan. Ayeuh. Acan kadenge pacogregan can katingali sirih budian. Udah syar eta pisan keur diri kuring milu atoh we milu ngarasa bahagia kitu. Mudah-mudahan we asing saya terusna. Kayaan kitu teh malah sing leuwih ningkat. Nya andain bunga-bungahan sumpah nage daek dosol sarerea kitu. Dasar umat weureu siara jeun sumpah daek dosol sarerea. Saha jelemana nu daek dosol sarerea teu sudi teuing aing mah deuleuh. Deuh, teh kitu bi. Jadi kuring mah rasa milu atoh aja milu bahagia. Ningali anak ibi jeung mang geus manggih ka sinugrahaan. Moga-moga we sing saterusna kalawan ulah aya gogoda naon-naon kitu. Dina aya gogoda atawa cocoba kasalasa urang masing karuat kitu. Dan sakitu sifat manusia mah sok aya we gogoda cocobana kitu. Alhamdulillah geuning euy nu jadi anak teh teu burung pinangih jeung kasinugrahaan. Moga-moga we ulah aya gogoda naon-naon. Ari si lain giraha atuh Sebul Mang Darta ngareret. Ilah naon mang? Erek boga bikang lain buru-buru atuh da moal hade kitu wae lain teh. Jeung piraku teu hayang aya nu ngaulaan moal hade di kaulaan we kunu jadi indung. Mang geus ngabawa as kitu yeuh. Boga bikang teh moal cukup di sasarung wae cuma kudu di bajuan kudu di pakaian. Buru-buru bisa ngurus anak deungeun. Indung sorangan geus can kaurus pisan. Cewe di mana kuring geus wareg mulangkeun ci susu indung kakara kuring boga pamajikan kitu. Ini makin laki-laki lah. Tema si Sebul nemongkin kasatiaan karu jadi indung. Ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya. Harita para mitra bioya tuluy nyarita deui. Bener ketang Bul, gampang boga pamajikan malah euy. Uruseulah indung maneh, mangkaning maneh boga kolot ngan sabeulah deui. Bioya mairan kana caritaan si Sebul bari nyuguhan cai jeung sanguketan kana piring seng meni gereng sel ku kacang hideung. Teh nya kitu bi. Nu ngajak boga keneh kolot sabeulah deui bi. Tema si Sebul jep-jempe kelepus-kelepus udud. Aduh. Hayu atuh mah. Pokna kakara nyarita. Nareka mana menilu rusuhan teuing Sebul.
Mang Darta ngareret. Imoy ke mana-mana ngahayukeun cote udah ngopi. Si. Si bocokok menyong tayo kepegekna sia. Panyana dewek marek balik ka ngopi anu gancang dirontok si badul sia. Ih, Mang. Kapan tadi ge sakumna para incan? Ku ayeuna mangi rejeki teh mah. Ya muntan para rejeki mah di mana rek senang aduh kitu. Aduh. Ari rejeki eta ku sarerea ku pada disiar. Kari-kari ayeuna rejeki nyamperkeun kitu. Ku sorangan atuh teu karena disiar heula sakurna mah ganjang dibagiakeun nyebi. Eh, weuh mah aduh. Si sebul geus teu asa-asa ngambek ngopi sanguketan. Puguh we majarkeun meuni kalem. Dahar sanguketan gerengsel ku kacang hideung di kalapaan disusul ku cai kopi haneut kene. Aduh, sugana para mitra. Meni peed, mulai duana. Nyapu gue, atuh. Ketan gereng sel kacang hideung beri di kalapaan, mulai duana. Nepi ka harita si sebul ngopi sangu ketan beak sabudah piring. Alhamdulillah, nuhun Gusti. Nuhun bini tampil lahir batin lah usim kuring. Meni asa jadi kulit jadi daging ya. Mua bosen mangi unga poe ke kuring kalite lah. Seulah luput tina opiunya gitu. Ganeng, siapa pes? Yang ngadalang wae pagawean teh. Yoja tuturun nyaitan poe segon di buruan. Ai heueuy puguh dewek teh kamari balik ti Lebak gok tepung jeung inung si Laing. Majarkeun Ilaing rek ka pasir Cilindung cenana nya euy. Nya sugan pareng emang nya eta maksudna mah rek nadaran ka kuburan nu jadi bapa kitu. Geus dua lebaran kuring teh teu nadaran-nadaran ari kitu aya naon mang? Teh mah si sebul ngareret. Heueuy syukur we atuh euy. Lamun Ilaing rek ka pasir Cilindung mah dewek rek talata ka si Hadimi jeung ka si Uden. Lamun manehna keur salse sina ka dieu poe Ahad pageto kitu. Syukur-syukur lamun bawa batur ti ditu nya eta puguh dewek rek ngaruag imah saung euy. Bari bahana mah geus kukumpul ti kamari ieu kene. Ari basna itu adi dewek si Abas. Samalah Ilaing wayahna kudu milu mantuan ngaragancang angeus. Geusnya oleh nilai ini mana si Hadimi. Insya Allah suka cepoho mang ya. Bari itu mah pada bahasa sakali-kalina gadis itu teh bahasa milu jeng mang jeng ngadon ngadu hayam gitu. Eta ira Ilaing ngereka dituna atu. Silman ibu halangan mah isukan ya poe Jumaah mah. Syukur atu isuk mah oi omat oi ulah teu nyimpang ka si Hadiminya. Beja akan cek dewek itu. Rek ngahiras minta dipangruakeun ieu saung. Dingkeng kesok cien kabur runtuh bari dewek mihape reng we dikeum dina balong inung Ilaing oi utala tanaun-naun imang ke panji imita ante sakitu we sugan aya barudak nuker ngaguar anu nganggur sina mawati luan ma kene ker ongkos-ongkos nak itu ku dewek diberesa ongkosen isukan we dimana Ilaing rek init kadia helanya yuk nyemake ngongkosen segala kawas jengan usaliwata cumang pidagi ti dia ke pasir Cilindung walkung si dua jam. Hai Jumaah, keun isukan kuring ngainitnya. Oh na, tur rusuhan teuing euy da beurang kene. Duh, nu mah tak cen boga jukut ieu puguh kuring teh mang. Teh mah si sebul turun kalawan bebeja heula ka Bioya. Nukeur nyaitan segon. Leos init leumpang ngagedig siga nu rurusuhan. Da eta can ngarit ari katamah-tamah para mitra. Ningali langit geus angkeub rek hujan. Nincak ka poe Jumaah harita kirawan cihaneut moyan sabada si sebul bebeja. Kamang Darta yen manehna rek nadran ka kuburan bapana di pasir Cilintung. Leos init dicarek-carek ke ku indungna ih. Maksa init majarkeun terek mulang tarima kanu jadi bapa. Waktu hirup acan keneh acan atuh nadran-nadran ka kuburanana sataun sakali bari lain rek menta didoakeun sangkan gede milik. Dak kunu geus mulang ka alam barjah mah tapi sabalikna rek ngiriman ku doa ka arwah nu jadi bapa. Ari indungna si sebul anu katelah maamtira nyarek sotenan dumeh ngadenge beja dina waktu ieu keur harengheng loba jelema jahat anu kasebut bangsat jeung rampong. Sedang pasir Cilintung jauh jabanyorang tempat anu saruni tari iseun jarang aya jalma nu kumalamprang ka eta tempat. Ari lain anu rek ngaralah suruh maka leuweung. Kitu ge ukur hiji dua nyaeta nu keur weurit. Nyaeta keur weurit tapi si sebul memaksa bae teu beunang dihalangan, teu beunang dicari. Ngaso heula para mitra ngaso. Para mitra kaum dangu.
Memang para wargi sadaya kaayeunakeun loba kabejakeun jalma kapalingan jeung loba nu dirampok di setengahing jalan. Caturkeun si Sebul anu geus rek tepi ka panganyerkanana Mang Hadimi, anak buahna Mang Darta anu kira-kira sapengkolan deui. Waktu si Sebul keur leumpang nyorang jalan nanyak ti kajauhan katingali aya tilu urang lalaki. Keur tingcaran teng sisi jalan hanapeun tangkal ki hujan, si horeng jalma nu tiruan anak buah Pasasmita di antarna Bajuri, Santa jeung Darsim, tajadian rek ngadatangan Hadimi nu rek diaduan main. Boga itikad goreng sakumaha pancen ti Pasasmita. Tuoy kabeneran euy jelema ka dieu euy. Cing urang nanyakeun sugan we nyahoeun ngaran Hadimi. Heudeuh kakarepangi jeung manusia teh euy cing tanyakeun ka dinya. Kuilaing euy ri sugan we manehna apaleun bari nyahoeun tempatna si Hadimi. Oh, nyata maksud dewek rek nanyakeun ye ge. Teh mal Bajuri. Bari malencrong jeung baturna harita teh paramita. Sedang si Sebul harita geus ningalieun. Aya tilu urang lalaki keur tingjaran teng. Samalah boga timuru pantesna jelema nu rek ngalampahkeun jahat. Tapi si Sebul siga nu tenang naker. Terus ngungkug samalah para mitra. Bajuri jeung baturna ge anu keur tingjaran teng teh geus diliwat. Tapi si Sebul teu luput nyebut punten. Kira-kira 5 meter jauhna Bajuri ngageroan. Hei Kisanak. Kisanak mangkilanan eureun heula euy. Dewek rek aya tanyakeun. Rek si Sebul eureun tuluy malik kalawan mencerong. Gidig Bajuri jeung baturna nu duaan nyalampeurkeun. Si Sebul tetep we ngajanteng. Pok Bajuri ngomong dina basa-basana meni kasar. Kunaon ilai ngungku we ha? Digegero kalah ka eureun. Lain rek ngarampok dewek main tapi rek aya tanyakeun. Ieu mah tuluy we ngungkuk teu beda ti badak cihea. Awe pisan kasopanan si Laing pokna. Ari si Sebul kalah seuri ngahehe siga nu ngarasa lucu. Eta kalah seuri sia kunyuk. Mareka nu gero ka dewek sia ha. Bajuri teu puguh-puguh ngadon ngambek ka nu anyar pinangi. Hayang seuri sotena nu meh biawe ngadé ge caritana Andika. Nyebutkeun kuring eueuh tata kasopanan eueuh ngahargaan ka Andika. Aduh. Jadi Andika teh hayang disopanan ku kuring teh. Si Sebul kalah malik nanya. Heueuh sia. Si Laing eueuh pisan kasopanan kawas Laing ngaliwat ka kareupeun kolot we sia. Kelanan ulah wae ka amek lur. Kuring nanya heula ka Andika teh. Ari Andika teh kolot teh budak. Kolot deuleu. Bangsa naon Andika? Dulu itu kalah nanyakeun bangsa naon sagala. Dewek bangsa Sunda deuleuh rek naon si Laing. Ari cekuring sun. Wah, lain bangsa Sunda. Ari cekuring mah lain. Gagabas yang ngomong make nyangka lain bangsa Sunda sagala sagala dewek. Ye, baraya. Nurutkeun sakanya ho kuring mah urang Sunda asli mah dina tata titik tinak tanduk hade pisan. Sok aya duduga priyoga. Diri basa-basa lemes sopan kalawan lamun dihargaan ku batur sok ngahargaan ka batur. Tapi nari Andika sakitu bia kuring nyebutkeun punten oge teri tembalan. Ari geus jauh kuring digeroan kalawan Andika ujung-ujung tibu punceureng ka kuring. Atuh cangtu we kuring hayang seuri kitu. Ari ku batur hayang disopanan hayang dihargaan. Andika ngakukeun geus kolot eueuh pisan ka soponok ka sopanyang ka batur. Untung kuring bia teu nyebutkeun assalamualaikum. Lamun nyebutkeun assalamualaikum teh mah kacida rugi sabab basa eta teh basa jalma nu boga dasar agama. Anyar pinangih jeung geus dawak dewek nyebutkeun si Laing sagala. Urang Sunda mah kudu sopan santun basa-basana ge merenah deuleuh kitu. Uluh uluh. Eta si kunyuk. Hah. Alah si gambe badot lancang temenan humayua make wani ngawawadian ka dewek. Urang mana sia teh ha? Bajuri muncer. Wayau. Galak temenan itu batur, ameng, amuing. Bisi Andika hayang nyaho malam ngurmatuh banyar karang pamidangan kuring. Ti wengkon lemur ni singkur, sisi pasir nulung kawing, di sesengket gua nugurawes. Catur nukapi hatur, keluar tina kandungan inung, diraksa di dama-dama. Kuno jadi bapak, inung tunggu rahayu bapak, tangkal darajat. Munyung kuruka inung, ujak kuruka bapak, pangeran lahir ngaranak itu. Amuing, amuing, kalah katului ngaco. Gelo ilaing teh ha? Bajuri beki kasar. Aduh, telangkung nutang hian. Bada disangki gelo manga sun. Bada disangki jelma bener heug. Malah aya lusna, aya lucuna. Jelma nu disebutkeun gelo nyaho kana tata kasopanan.
dibandingkan yang manusia nungakukan tegelo tapi malarat ku tata basa. Sepi ku pangarti teboga ajen dina diri pribadi. Ngakukan urang sunat tapi kitu buktina. Rek dimana disebut hadena hong? Rek dimana disebut balegda wayau? Tema si sebul malah siga nunga hereyan. Dipalar baturna siga amak. Kojengkang para mitra sadaya. Baturna bajuri katelah darsim nyamperkin sarta nyarita. Ya kisanak. Bang na digeroan. Sabenerna ma eh. Ayah norek ditanyakan ke Andika teh. Sugan yang sugan Andika bisa nerangkan. Atau nuduhkan. Padu muka nana dulu. Darsim rada lelei henteu samodel. Bajuri menite tipu pun cereng sagala. Sok sanajan dina basa-basa ma tetep kasar galiha. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso ngaso. Para mitra sau kaum dangu. Harita si sebuah barang ditanya harita teh para mitra. Kuki Darsim tului ngajab. Teh genah itu maka dengina baraya. Ulah semodel itu batur Andika anyar pinangih teh. Jeung kuring meni wanita pupun cereng bari nyebutkeun eueuh kasopanan pisan teu ngahargaan ka batur. Ari tangtungan mah tangtungan kolot tapi kalakuan jabatan ti bolon rek hulu. Ngakukeun urang Sunda tapi kawas kitu tata kasopanan jeung kapribadian Sunda eueuh pisan. Henteu mabok batur Andika teh luhur. Si sebuah tutunjuk ka bajuri puguh bajuri muncereng. Eta-eta keur siga kunyuk jengkoleun nyangka mabok ka dewek ha? Nyangka mabok? Jang jepalanung ngomong sia. Yee, ulah wakil napsa na tulur kuring ma nanyakeun. Nanyakeun kuring ma. Cukuring kia henteu mabok ma. Eta Andika mabok henteu. San mabok sia. Dewek ma tara mabok dulu. Jadi syukur weh itu mabok ma itu. Balik-balikan syok mabok-mabokan. Matak jadi pujian teu matak jadi pujian. Payus disebut si ganu gelo eh lamun jelema sok mabok. Sabab mabok teh sarua jeung eling-lengitan. Heeh, leungit-elingan. Lamun ngomong sok kacumplang-campleng, mata buring has jeung beureum. Aji ai jadi cara mabok anjeun kadenya. Tara, teh mah bajuri ponok jeung teugeung. Heuh, kajeun cara mabok mah yeuh. Omat ulah sok pirajeunan nginum bangsa inuman-inuman bangsa nu mau matak mabok. Bisi disangka jelema owah, emang atuh permios. Si sebul gilak malik maksudna rek ngaleos ngan teu kebat sabab kaburu dikenyang leungeun ku Darsim harita teh para mitra kekilanan tungah ka init ka dewek rek aya tanyakeuneun ka init ka Andika teh baruk teh aya tanyakeuneun nya nya atuh lain cita tadi lur ari kitu mah rek nanyakeun naon atuh Andika nyaho ka ngaran Halimi Jumsin si sebul pura-pura saliwa ih ku bonge manusia teh nya lain Jumsin Halimi. Sejauh-jauh tina Hadimi los-los ka Jumsin. Tampiling karinya Darsim, tampiling tuman. Bajuri menisi ganugas mesenaker. Kasih sebul. Sok ngerepotkan gitu sampean mah kolot-kolot mempatahan tu bener. Lain heung mempatahan ka jalan mati bisa lamatan. Karena jalan kasampurnaan hirup. Mempatahan gitu mah mau menang, gak nyaran ke mua. Batur mah tenaun-tenaun dar, jitah ngagiing ya ngagitik. Muni asa ku ngagampangkan pisan ho. Menitia oh jeringnya. Jadi naon atuh rek ditanyakeun ku Andika teh lur. Kana antep atuh nya mah urang duaan we. Tong nincak kada paribasa. Lauk buruk minum mija leuhung. Kini lauk buruk minum mija ho. Dianggap aneh eta we. Dianggap aya lauk buruk minum mija. Tiba-tiba lauk ngan mija jadi buruk pan goreng. Pan goreng lin. Heeh, nanyakeun ngaran si Hadimi di mana panganjerkanana. Baruk nanyakeun Mang Hadimi kibalai teh nya. Ya, atuh lain cita tadi, nanyakeun Hadimi, ho. Oh, cita tadi nya kan Hadimi. Kumana mun kuring eta? Eta naon? Da mun teu nyaho atuh teu apa ka Hadimi? Yeh, kapan si laing cenah nyebut tadi? Nanyakeun Hadimi apa? Ari ayeuna nyebutkeun teu nyaho. Yeh, nyebutkeun lain cita tadi teh ngarah teu merul-merul catur manjangkeun carita kitu. Bagelo sugan mah Darsim lah. Bajuri ngadilak. Di balik-balik kanan disebat jelma balik hese dipikasiunnya ku jelma balik coba nu gelo mah tong boroning bebenyit kolot ge sarieuneun ari kudu-kudu teuing mah dibejakeun Imah Mang Hadimi teh itu tuh geuning tuh katingali teh dieu kitu di mana eta tangkal kalawih eta Imah Hadimi tah si sabua tutunjuk ka hiji imah nu teu jauh ti eta tempat kira-kira 500 meter waktosna see para mitra. Leuwih ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Tatang. Wa Tatang para mitra. Bapak Tatang KS Wa Tatang
Mangga tuh para mitra sanes kirang sono sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae premios.